ngaran-ngaran patempatan. Alun-alun tanah lapang hareupeun kacamatan, kabupaten jeung sajabana. Babakan lembur anyar, ngababakan nyieun lembur anyar. Babantar bagian walungan anu leah sarta deet. Bobojong jojontor tanah anu ngodor kacai, biasana di sisi walungan. Bubulak sarupa tegalan tanah nu pinuh kujukut nu aya di lamping gunung atawa di pasir. Bungus ruwuh rungkun gundukan tatangkalan laletik nu rada remet, biasana sok aya di leuweung. Huma tanah darat nu dipelakan pare tur tara di kocoran cai. Jungkrang atawa jurang legok anu jero sarta sisi-sisina gurawes. Karees sisi walungan nu rea keusikan, mun di sisi laut mah basisir. Kebon tanah darat nu dipelakan rupa-rupa pepelakan. Lampung bagian gunung atawa pasir antara puncak jeung tutugan. Legon bagian basisir anu ngelok ka darat sarupa teluk ngan leuwih leutik. Lembur kampung tempat padumukan jelema nu rea imah. Leuwi bagian walungan anu jero sarta biasana lega atawa rubah. Liang angin lolongkang antara gunung jeung gunung atawa pasir jeung pasir nu nepungkeun dua padataran nu lega. Monggor atawa momonggor sarupa pasir ngan leuwih handap tur leuwih leutik. Muhara atawa muara tungtung walungan di hilir, tempat patepunga walungan jeung laut atawa walungan leutik jeung walungan gede. Mumunggang atawa geger bagian gunung pangluhurna, tonggong gunung. Pasir gunung leutik sarta handap. Pencut puncak tempat anu pangluhurna di pasir atawa di gunung. Regol Pamagersari kampung Satukangen Gebeng Kabupaten Belah Tukang. Rema tanah darat urut huma. Rorah cai ngocor serupa susukan ayana di leuweung. Sabang tanah darat nu dihapit kedua walungan. Sampalan tegal di tengah leuweung tempat nyatuan sato jarah. Sawah tanah nu sok dikembeng di kululingan galengan tempat melak pare. Situ sarupa balong ngan leuwih gede leuwih lega, biasana walungan anu dibenung sok ngajenggelek jadi situ. Somang jurang gurawes sata jero. Tanjung jojontor tanah anu ngodor ka laut. Tarik kolot tempat urut lembur. Lembur narik kolot lembur nu tadina begek imahna jadi corencang, nu tadina haneutun jadi tiiseun. Tegalan tanah lega tur rata nu sebagian gede pinuh kujukut wungkul. Teluk bagian basisir anu ngelok ka darat, sabalikna tina tanjung. Tepis uring sesebutan segen keur pasisian atawa pilemburan. Tetelar tanah datar di tengah sawah anu henteu kahontal ku cai, sok dipake panganggonan. Tutugan gunung bagian gunung belah handap
suku gunung. Wahangan walungan cai gede ngocor di girang kamuara leuwih gede disebutna Bangawan. Sakitu nu kapihatur tong hilap subscribe supados teu kakantun pangajaran basa Sunda salajengna. Hatur nuhun.